meluk 200.000. Kurang keneh atuh ieu mah. Kumaha arek ngagolankeun modal tuh kiceran. Sahaeun ini kudu ditagihnya. Oh, si ibu lotek. Sugan we setor gede lah. Telepon, iya duit gajina. Bah, kawe sugan panggil di jalan. Nyawa urang boga HP teh. HP anyar jang pamerkeuneun. Eta yang pamerkeuneun ka si Bonen tuh da gawe emang tahun-tahun anjir teh. Ada HP teh kabeuli. Aduh aing mah ripuh maneh mah Iya, saya jalan ya. Iya, bentar ya. Mau ya. Mana si Anen teh deh atuh. Kumaha ieu mau berangkat geus diteleponan. Assalamualaikum. Bu. Ada setor mah. Nah, 50 ibu makan ke dana 100. Saya ieu teh sakit. Abi teh tuh Bu 200 ti isuk meluk Bu atuh tadian heula. Aya deui. Bari raha atuh kirangna. Angkin deui we. Tuntus we teh kulotek lah 2 bungkus. Udah tuh. Masuk atuh Bu. Ya, siap. Sing lada karetna 2 Bu. Siap. Sok sieun kaburu init Bu Haji euy. Gaji can dicokot pan di Bu Haji. enakeun kieu euy. Mending nikmat ya mak tuh, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan manusia? Tapi dah euy. Sok sieun we si Ira nagih keur genah-genah kieu teh panan hariwangnya. Da eta boga kolot beunghar ku beungharan tapi da eueuh we nulung ka budak teh. Nah teuing naon maksud? Nah bapak urang euy. Cik atuh tulungan Pak padahal mah da urang teh bingung. Barang ieu beli ka saha coba mulai nyata tulung ka bapak aduh. Eta kalakuan budak. Pagawean wae ngan ngajeng tuh jeung hees. Ngalamun deui. Cik aing mah usaha dibantuan kolot. La ilaha illallah. Geus siapa ngabutuh ku aing moal diberes ya. Bapak. Ada mangkat tuh. Kalau ada yang tusuk meluk di kawe unggal poe sia ti gawe naon ngan kaduh. Ngahulang jeung ngahulang we. Duh da kitu bapak mah ka abdi teh sakiudon. Ye kahayang kolot mah bantuan di sawah geus puguh rameteun. Geus puguh inung maneh. Adon tiktokan. Barang bagaimana teh? Nyata teh. Bu Haji. Ya geus gini cek urang ge. Barek ini tah duitnya dibawa. Duit gaji. Pada abdi lain teu usaha apa di dieu keur mikiran. Teu cukup kudu pikiran, kudu ngalengkah. Atuh ayeuna mah kieu we Pak. Gadag pisan. Motor dijual. Ganeng atuh atuh batur. Atuman jebrog tuh heueuh da. Aing geus kumaha kuduna kieu nasib ujang. Ka mana ieu teh deui nu nyokot gaji can aya, mana urang rek indit ieu geus diteleponan wae deui. Aduh ya Allah aneh. Haji. Aduh. Kumaha wae didago-dago di tadi. Kaberangan Bu Haji, sarena pulas teuing. Gaji mah geus Ya Allah atuh bisi kurang. Itu lah, bisi kurang kayak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1 juta Bu Haji. heeh nya. Mau diluwihan? Eueuh deui kewe hasil panena naiknya. Gawe geus 2 tahun teu naik-naik gaji. Menta ka Pak
Nuhunnya Baji. Sami. Baik ayeuna mah kieu we Pak. Da ujang teh kasaha deui ninggalin ka Bapak mah. Eta bantuan ujang ujung-ujungna teh pasti sakolot. Aing geus ka batur mah teh moal ditulungan. Naon itu? Aya hutang ka si Ira Pak. Eta nginjem hutang ka nu kitu. Astagfirullahaladzim. Teu boga duit dina ayana ge moal ka dibere ka si laing mah butuh keur berak. Mikir sarangan kumaha carana hayang mayar hutang. Beunghar ku beungharna Bapak mah ka budak teh ampun aing Bapak. Naon maksudna sih Pak ka ujang teh ih. Aing Kamali balik kemana? Ka ulang mang teh. Ulam saha? Eta buju bae dah disangkeun. Hari abi teh di ulam atuh. Nah, teh diulang. Panginten teh diulang teh. Ih, aku duka peda boga hutang gitu ka abi jadi teu daekeun ulam kitu tah era Jangan mah. hajak heula meureun acisna. Pantesan atuh payana abi nagikeun nya asahara rese duit teh. Kamari teh seueur acisna teh. Beli rek pinjem duit mah ka abi. Abdi mah da gaduh usaha kanggo naon nambut. Oh gitu. Abi pinjem duit atuh ka didinya. Kan ka abdi. Nyata satu mangga bade ka ulaman mah, abdi ge bade uwi da, bade hujan ieu teh. Nya tos girimis mangga teh Gatinya, dipayun. ada eta batu bisi ditajong. Paling ke Sowedan. Gajihan nu ngabulan beak jeung beak we geunahna teh pake kana naon nya euy arah nempel kita kana barang aing si Dudu tuh euy naon nya euy sorangan gelah oi kenaon euy Halo. Biasa ieu. Ada naon deui atuh urang ngembak we. HP geus anyar deui. Tuh, urang bilari sakedeung. Da ningali HP di counter kabita mata mulai HP. Di counter beri ngalewat gitu. hebat mana emang euy Mana yang lebih loba duit di mana eta? oh geus gajian beuh ti Bu Haji Sabaraha? aya 1 juta Meuli HP atuh maneh teh. HP Tapi dia mau mahin di 1 juta mah naon atuh? ada tina meulin lagi urang teu bisa make lagi deui ajarkeun ku maneh atuh Gampang, penting meuli heula HP-na. menang meureun nu ieu mah nu murah Wah. Ingat. Tah, ieu ge pantang kita 6 juta. Kita 6 juta. urut menang meureun urut 1 juta Wah. ih aing Buut Pak di menurut buut. Menurut masuk aneh yang mah. Pokoknya mah ieu nya minimal lah HP na 3 juta. Terus 1 juta mah teh butut bisaan aing mah. nya euy ngomong jeung maneh mah kakak panas mulu Heuh, da emang kitu atuh. Ampun bapak urang ini eueuh nulungan ka budak dan kenaon juga nu gelo ngomong sorangan biasa ieu keur bingung ku kolot mun sama loba bingung grup teh eta we minta tulung ka kolot teu ditulungan padahal bapak urang sorangan da teh bongan mana mah tara ngawaro kalau jadi kolot beureun temennya euy duitna mah euy geus gajian ti Bu Haji ade emane mah euy gawe lin atuh petak gajian lagi gawe sekah milu atuh urang gawe tinggal datang ke Pak Haji yang gawe emas teh oh nyata capek Aing sipira bakul teh. Tong beja-beja aing nyebut. Ah, ini sian. Tagih ku aing. Rese nagih hutang teh payana mah. Assalamualaikum. salam Dah, nak jeung nyumput sagala atuh yanda ketempo. aing mah Kapangiheun di. Sakedikeun setoreun. Aing mah teh. Sabaraha? Kabeh lunasan, geus waktu ngalunasan payana mah. Ieu atuh. Sitah kitu tupan urang teh tiisuk ngelup ieu nah 250.000 aing teu mikir jelema teh marinjeunna ayo hararaga
Oh, ngas ganing ulang utru kata geus dibayar atuh. Geus lunas ya, utang manehnya. Geus teu nganyuk-nganyuk dia hari si mayar mun. Oh, ganing era itu si bonen. Kudu teuing. Nuhun. Mu. Duit aing sia mah. Ganing urang mayar heula itu era. Duit aing di bawah haji eta. Engke ku HP aing mane ganing tah. Mane butuh HP teh. Teh heula tuh. Lain dia digade lain dijual. Ah, mung HP kieu. Geus 1 juta. Apa? Ieu HP ieu hade aing Ah, mane. mung aing tikeun duit sok. Aing wae atuh sama ngancamna teh kitu nyewa euy. Aing wae atuh. Bos ya milik urang. Ieu mah tapi HP-na alus heuh. Bisa make kartu, ieu mah kartu naon oge bisa pokona mah. Ya geus burung can. Geus urung mah. Tinggal make kartu we kumane. Tinggal di kartuan. Heeh, tinggal di kartuan. Kartu naon? Naon we bebas mah maneh bisa da. Kartu naon we bebas. Bisa. Ieu milik urangnya. Heeh. Awas ya ulah aya gugatan naon, namun aya gugatan naon bejakeun ka bapak maneh. Bapak maneh teh galak. Aduan maneh mah kitu ih. Aing duit. Bae tapi urang jadi boga HP euy. Aduan tong aduan. Aing mau gawe tadi nama karunya. Wah, euy, itu. Ah, Sirian mana Sirian? ah ya naon jual nalagan sirian. Ah, Ah ya. Sirian nipu. Ah. Dia, si bonen ya. Naon, Pak? Dia. Ini belum naon teh. Oh, tang, jual HP Bluetooth. Tuh bisa dipakai. Cuma HP halus di naon, Pak? Nah, Si HP itu Bluetooth cenah. jual HP senaik nu alus ngajual HP teh butut. Ganing atuh Pak ih hayo we ngamakan we Misi mah aya jangan jangan tuh. asal ke geus ditagih utang. Aing keneh mumpung mah. Itu Naon? sabeurkeun. Naon atunan aing mana ih? Si HP itu bisa dipakai. Mana cenah tinggal di kartuan, kurang di kartuan. Kok kita bisa dipakai telepon. Berarti urang nama alus aing maneh. Yo, kurang di kartuan tah. Aing maneh make kartu naon atunan? Tah, kartu ieu kan cek mah make kartu naon bebas nya geus nu aya ieu mah dipake ku urang tah. Monyet. Aisyah bonen weureu teh menikah cida. Ya heueuh make kartu. Aing. Pak. Tingali atuh da lain salah ujang tuh. Naon mahal? Jelaskeun nen. Pajak si ieu cenah tinggal di kartuan. Urang di kartuan mah teu bisa dipake. Kartu naon? Dapat tingali Pak. Kartu tanda penduduk. Astagfirullahaladzim. Ah, Waduh.